Nyorang sosialisasi ngenaan ditutupna jalur Patalimarga anu nganjuk juga Puncak Bogor. Rarancangna pihak polisi bakal nutup eta jalur dina peuting bagantina taun timiti jam 6 sosore tepi ka tanggal 1 Januari 2020. Petugas Satlantas Polres Cianjur di wewagan kumang puluh-puluh urang polisi cilik ngabagikeun selebaran bewara ngeunaan ditutupna jalur Puncak dina tanggal 31 Desember. Dina peuting bagantina taun nu bakal dipaju, Kepolisian Resor Cianjur bakal nutup jalur Patalimarga anu ngajug-jug ka lelewak wisata Puncak kalawan masangkeun aling-aling jalan sarta rambu-rambu lalu lintas. Jalur Puncak bakal ditutup timimiti tanggal 31 Desember 2018 jam 6 pasusore, tapi ka tanggal 1 Januari 2020 jam 6 isuk-isuk di bundaran Jalan Kiai Haji Abdullah bin Nuh Kabupaten Cianjur. Prak-prakan nutup jalur Patalimarga nu ngajug-jug ka Puncak dilakonan pikeun ngungkulan macet tina peuting bagantina taun di lelewak Cipanas Puncak. Pangnak itu lelewak Puncak meh saban tauna tauleh jadi pilihan masyarakat pikeun ngareah-reah peuting bagantina taun. Dina peuting bagantina taun ayeuna kendaraan nu ngadegdeg ti Bandung ka Bogor kitu deui Jakarta dipindahkeun ngajug-jug ka jalur Jonggol. Ari kendaraan anu muruk ka Jakarta ti Cianjur bakal dirobah ka jalur Sukabumi. Sajroning kitu pikeun warga nu matuh di lelewak Cipanas jeung sabudeureunana bakal diijinan ku aparat kepolisian Cianjur sangkan ngalalar ka jalur Puncak ku cara nembongkeun identitas diri. Polisi cilik untuk memberikan sosialisasi kepada masyarakat mengenai persiapan kita dalam rangka malam pergantian tahun baru tanggal 31 Desember 2018 di mana brosurnya seperti ini. Jadi sekaligus tujuan kami adalah untuk melakukan sosialisasi kepada masyarakat melalui Pocil ini, karena Pocil ini merupakan generasi penerus. Eta kegiatan sosialisasi dipindah ke nana jalur Patalimarga teh bakal mayang dilakonan ku aparat Polres Cianjur boh ngaliwatan selebaran pengumuman kanuna rumpak kendaraan di jalan boh ngaliwatan media sosial. Dinamprona warga anu narumpak kendaraan diperdih leuwih iatna turtatuhu kana sakumna aturan lalu lintas. Heri Setiawan, Bandung TV.